Wok. Aya maneh keur ngora keneh. Heeh. Tah ayeuna teh jaga maneh teh. Ngawarangkong. Ngora-ngora maneh teh. Isi kaburu datang kolot. Aing geus kolot mah cara abah kieu geuningan. Eta huntu sakitu beres tadina atuh ayeuna teh kali gugusi. Emang dikamanakeun eta bah huntu bah? Ah, indung siak keukeun eta dijual. Eta dijual di kilo. Wah, edan. Nu edan, sarua edana. Jeung na deui deui ayeuna mah ayeuna tang antar lamun berang dahar huntu, huntu luhur jeung huntu handap teh adek. Atuh heueuh ewok, aduh ampun, sarua imah lieur. Nginum coba nginum. Lamun nginum mah kitu teh cai. Huntu teh kakeueum we. Oh, kos banjir we nya bah kakeueum nya. Saruana, saruana aredan.